Tos mulai, aduh. Sugan teh tacan mulai, punten ah kasadayana. Ieu nyoo kapal pesawat. Oh, hoyong uih ka Garut. Kangen aduh. Hanjakal teu tiasa uih. Kumargi posisina nuju aya Covid-19 jadi teu tiasa uih. Muhun. Jadi kieu ieu gaduh cocoan pesawat ngabayangkeun mudik pulang kampung ke Garut. Aduh. Tapi teu serius-seriusnya da kumaha tuh. Da jadi nuju posisi kieu mah kedah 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 kumaha nya, kedah sabar. Jadi aya ka lembur teh sok inget ka babaturan, babaturan kumpul, babaturan ocon, babaturan heuy. Di lembur teh babaturan loba di lembur teh. Jadi urang absennya di lembur araya gitu nu di lembur. Sok urang absen hiji-hiji ya. Etet. Tah, etetnya si Etet Yanur. Nah, aya ieu baturan Etet Yanur namina teh. Jawara pengkolan kade Etet Yanur teh. Anu kadua si Sede. Nah, si Bejo. Gitu-gitu ge da hebat lah si Bejo teh. The Play. Nah, Nang The Play. Balad abi Nang The Play, Banar eta teh bos, bos apokat. Terus Jidan alias Wildan. Ayeuna mah tos jadi big boss anjeunna mah, janten bapak security di kota ayeuna mah. Terus Lenjer alias Rojak, Rojak alias Lenjer. Balad keneh. Tah, si Ucing. Ieu balad sim kuring ye. Ngaranna Ucing, heeh, duka kumaha tah. Meureun nya bisa jadi ngaran Ucing teh meureun baheulana meureun aya bala-bala aya gehu main comot-comot we jadi Ucing. Padahal ngaranna mah hade, ngaran aslina mah lain Ucing, Agus. Terus nu sawareh deui si Ropi, si Alil, Pan Baso, terus anu kadi-kadieunana Ali, Ali CS, Adi, Adi CS, terus si Olan. Nah, Olan bobo Olan. Olan gaduh kasur anyar, jadi Olan mah bakal bobo Olan. Terus saha deui nya, loba lah balad-balad baturan di lembur teh. Sim kuring teh rindu euy ka maraneh teh, kumaha sarehat. Mugia nya cing sararehat di lembur sadayana. Terus dina ayana wabah ieu cing disalabarkeun, cing aya dina palindungan Allah Subhanahu wa taala, rejekina cing dibebarikeun, dilancarkeun sararea. Di mana wae, boh nu di kampungna, boh anu di kotana, heuh bener. Anu gareuring cing enggal damang, anu daramang saterasna cing damang. Terus nya sim kuring teu tiasa pulang kampung kumargi pesawatna ayeuna mah teu aya. Aya oge pesawat nu abi kempes bana teu tiasa diangge. Jadi nyuhun dihapunten lah kasadayana, kasaderek anu di lembur kum kasadayana. Ninggal-ninggal dina pihak media teh kene lembur teh ayeuna mah tos janten kota, tos aya hotel segala, villa di mana-mana. Ayeuna mah jalan leutik ge jadi macet, aduh. Jadi rindu ka lembur teh mohon. Nya atuh salam be tim sim kuring nya, sim kuring ti Asgar alias Epang Asgar kum kasadayana.